Bismillahirrahmanirrahim. Masih nyaritakeun mabadi teh persiapan setiap rek mempelajari hiji jurusan ilmu. Setiap ilmu anu dipelajari, baik ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, ilmu nahwu, sadaya ilmu memiliki mabadi Allah. Hari asli kata mabadi teh hartosna adalah sesuatu yang hebat. 12 pan ilmu jurusan dikaji teh KBG aya mabadi. Mabadi teh pirang-pirang nu marodel. Kata Nabi sesuatu yang hebat, bisa deui artina sesuatu yang aneh. Mabadi ari mabadina masarua KBG rek naon bae ilmu dipelajarina mabadi masarua kahiji naon al-haddu kadua al-maudu katilu as-samratu opat dan fadluhu kalima nisbatuhu genep wadi'uhu 7 ismuhu 8 istimdaluhu 8 al-hukmus syari'u 10 al-masail innal mabadi kulli fannin asyara al-haddu wal mawdu'u thumma samra wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmus syari'u masailu wal ba'du bil ba'di tafa wa man daral jami'a hadza syarafa persiapan najiban ayat 10 jeung nisbat anu mernahkeun panyokotan ka syar'iyan masalahna cukupnya sawarena tangtu mulyana. Jadi mabadi marek ilmu naon wae nu dipelajarina mabadi nama akur jumlah mabadi teh 10 hiji hukumna definisina al-haddu kedua maudhu'na sasaranana 3 buahna as-samra obat fadluhu kaunggulan eta ilmu 5 nisbatuhu artina hubungan atau perbandingan dengan ilmu yang lain. Kumaha hubungan antara ilmu tauhid jeung ilmu sejen genep al-wadi'u saha anu gaduh gagasanana atawa anu mernahkeunana katujuh al-ismu narana. Rai tinggal eta ngaran ilmu usuluddin atau ilmu tauhid ngabogaan 8 ngaran. Hiji ilmu tauhid teh disebut ilmu tauhid. Kedua ngaranna teh ilmu kalam. 3 ilmu hakikat. 4 ilmu aqaid atanapi aqaidul iman tadi hareup aya kata anu disahkeun. 4 ilmu aqaid. 5 ilmu usuluddin.
artina dasar atau pokokna agama. Genep ilmu aqaidul iman. Aqaidul iman teh sunatna artina nu mageuhkeun kana benerna iman. 7 ilmu uluhiyah artina ilmu kapangeranan. 8 ilmu ma'rifat, ilmu nganyahokeun aya zat Allah Ta'ala. Disebut nu mana wae sah. Dan memang ilmu tauhid mah ngaranna loba. Disebut ilmu usuluddin. Namun di perguruan tinggi aya jurusan kata nabi fakultas jurusan teh fakultas usuluddin. Artinya ilmu kejuruan khusus nu mempelajari tentang ilmu dasar pokokna agama Islam. Mata disebut lagi ilmu usuluddin. Asa teu nempo urang binamun saha teh kita nijal aya sieu. Ilmu tauhid bisa yang nyawa artina ari tauhid teh kata dasarna tina wahada yuwahidu tauhidan. Artina ilmu anu mempelajari tentang keesaan Allah. Ilmu anu mempelajari tentang keesaan Allah, kemanunggalan Allah, kewahdaniatan Allah. Sebab Allah itu hiji tanpa bilangan. Tapi disebutnya ilmu tauhid. Nu kadua disebut ilmu kalam. Kalam itu artinya dawuhan atau pembicaraan. Nu dimaksud di dia dawuhanana dawuhan Allah jeung dawuhan Nabi. Sebab ilmu tauhid nu dibahas nage hiji soal uluhiyah tentang siapa Tuhan yang sebenarnya. Nu kadua ilmu tauhid ulum nabawiyah tentang kenabian. Aya uluhiyah, aya nabawiyah. Aya deui tauhid teh nu ngatur tentang aqidah samiyah. Anu geus didawuhkeun ku Allah, didawuhkeun ku Rasul, anu manusia wajib kudu meyakinina, wajib mempercayaina. Sabab geus didawuhkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Disebut ilmu kalam. Disebut ilmu hakikat. Hakikat mah aya syariat, aya hakikat. Syariat, tarekat, hakikat, aya 3 bahasa. Dina ilmu tasawuf moal bener takwa na hiji jalma lamun teu memahami, teu ngarti kana ilmu nu tilu. Hiji kudu apal syariat, 2 kudu apal tarekat, 3 kudu apal hakikat. Ieu ilmu nu tilu syariat, tarekat jeung hakikat teh kabeh dalam rangka keur mengukuhkeun kebenaran ketakwaan manusia. Ari hakikat teh disebutna zat Allah. Mempelajari syariat, memakai tarekat supaya mengenal hakikat. Jadi hakikat teh ayeuna dan Gusti Allah. Maka disebut ilmu hakikat atau hakikoh. Ilmu paragi nganyahokeun sifat-sifat nu aya di Gusti Allah, rek nu wajib, anu wenang, atanapi nu mustahilna. Nomor 4 disebut ilmu aqaid. Ari aqaid teh ajeg sunama. Naon atuh? Aqaid teh tali. Ilmu aqaid pirang-pirang tali. Maksudna aqidah, pageuna keyakinan dina hate. Mata disebutna ilmu aqaid supaya pageuh tauhidna ka Gusti Allah, teu salah mangeran, teu salah nganabi. Ilmu anu mempelajari tentang
khusus supaya manusia bener ibadahna, bener mangeranana, bener nganabi, bener ngarusulna, disebut ilmu aqaid. Nomor 5 disebut ilmu usuluddin, disebut jangkar agama pokokna. Naon sabab ari ilmu syaratnya kabeh nanti lu ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah, ayeuna dina rukun Islam kabehna 5, hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 umrah haji. Syahadat mah diaturna ku ilmu tauhid. Nan rukun Islam nu 4 salat, zakat, puasa, umrah haji diaturna ku ilmu fikih. Salat, zakat, puasa, haji eta mah mutlak, wilayahna wilayah ilmu fikih, moal diatur ku tauhid moal. Tapi syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah eta mah diaturna ku ilmu tauhid. Balik deui beda canggih baru biohan ku beda ieu. Kunaon disebut usuluddin? Ari usul teh jangkar, mun dina tangkal mah jangkar teh akar anu nancep kana jero taneuh. Pada tangkal mah tangkal naon aya gerek pageurek teu pageurna teh tergantung jangkarna akar pancerna. Aya tangkal kai kaanginan runtuh pasti rokok. Akar pancerna teu kuat. Nah, ilmu usuluddin dasar agama padahal ilmu tauhid. Naon sababna disebut ilmu usuluddin? Dasar agama. Manusia najan bener pikihna, sanajan bener tasawufna. Mun dina ibadah mah salatna alus, puasana alus, zakatna alus, mau ngahajina alus, amalanna loba, maca Qur'anna getol, sholawatna loba, ibadah puasana Senin Kemis daekan, tapi gagal tauhidna. Maka sakabeh amal ibadah manusia anu gagal ilmu tauhidna gugur kabeh. Amal ibadahna teu sah kabeh. Sadaya amal ibadah ditolak ku Allah kabeh. Puasana ditolak, zakatna ditolak, munggah hajina ditolak, umrohna ditolak, wakaf tanah ribuan hektar ditolak. Unggal poe ngabagi makanan, minuman, ngabagi duit, ngabagi pakaian ditolak. Moal aya pahalana lamun jalma gagal tauhidna. Nu matak dina rukun iman, rukun Islam, di rukun iman sarua. Rukun iman nomor kahiji iman ka Gusti Allah. Dina rukun Islam nomor hiji rukun Islam teh ngucapkeun 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nomor 2 salat, nomor 3 zakat, nomor 4 puasa, nomor 5 munggah haji. Ieu rukun Islam nu 4. Karena perhatikan salat, zakat, puasa, munggah haji jadi terjadi na salat, zakat, puasa, munggah haji sah jeung teu sahna ieu amalan nu 4 salat, zakat, puasa, munggah haji diganjar teu diganjar na salat, zakat, puasa, munggah haji mutlak tergantung kumaha syahadatna. Mun syahadatna bener, imanna bener, amal-amalan manusia kabeh rek amal wajib amal sunat satungtung memenuhi syarat, aya harapan diterima ku Allah jeung Allah bakal mere pahala, mere ganjaran. Lamun syahadatna bener, lamun tauhidna bener, da ari syahadat teh keur netepkeun sah jeung teu sahna iman manusia. Ari syahadat teh keur netepkeun sah jeung teu sahna iman manusia, termasuk urang. Jadi iman urang ogena itu menentukan. Lamun bae urang syahadatna bener, imanna bener, tauhidna bener, sakabeh amal urang aya harapan jadi dandanan, jadi kekayaan, atanapi jadi jaminan kebahagiaan di akhirat.
jadi jaminan keur nolak tina siksa neraka, tapi syarat lamun syahadatna bener. Ayeuna ya jalma salat unggal poe 1000 rakaat, salat sunat unggul. Nah, salat sunat teh aya salat sunat anu dibatasi rakaatna, aya salat sunat anu teu dibatasi rakaatna. Ari daek mah masih ek sabar juta rakaat ge salat teh aya. Malah loba keneh salat nu tara dipigawe sabenerna mah. Padahal aya ti Rasulna. Salat teh loba keneh nu tarana, malah boro-boro batur santri ge bakal asing. Ngadengin salat teh. Da loba salat anu tara dipigawe. Urang mah nyawana ukur salat wajibna salat 5 waktu lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Salat sunatna qobliyah badiah, kecuali nu teh pada subuh jeung pada asar. Tuluy nu sejen nu sebelum kadenge salat duha, salat tahajud. Naon deui? Tahiyatul masjid, subuh wudu, witir. Eta mah loba dikenal ku jelema. Deui eta mah geus masyhur nya. Nu masyhur dina fikih mah salat pangandiman. Salat samaga bulan jeung panon poe. Lamun samaga bulan ngaranna khusyuk, lamun samaga panon poe ngaranna khusyuk. Aya kho, aya kaf. Lamun khusyuk samagahana bulan, lamun khusyuk samagahana panon poe. Lu apa eta teh santri mah? Beda kop jeung ha jadi kop jeung kaf. Kho jeung kaf jadi beda. Khusyuk jeung khusyuk padahal kana ceulina hampir sarua. Eta mah geus populer. Idul Fitri, Idul Adha, witir, istikharah jeung salat samagaha eta mah populer. Dina fikih, fikih naon wae timiti sapina, nepi ka kitab fikih nu panggede-gedena aya, tapi aya deui salat sunat nu diajarkeun ku ulama ahli tasawuf. Loba aya salatul manzil. Nah, salatul manzil teh salat di mana-mana urang mimiti rek ngeusian bangunan weuteuh. Nah, sakali kita mah salat kawinan. Di mana boga bangunan weuteuh rek dipake rek ngeusian. Masjid weuteuh, madrasah weuteuh, imah weuteuh, gedung serbaguna weuteuh, aula weuteuh, pasantren weuteuh. Naon bae bangunan weuteuh di mana rek dipake rek dieusian disunatkeun ku Nabi. Begitu asup saena salat sunat heula. Salatul manzil jarang kan? Mana jaga karek-karenge bae. Aya salat taubat. Ieu teh dibahas di ilmu fikih mah. Diajarkeun karena salat taubat ku ilmu tasawuf. Bagi pada balan para wali eta mah. Aya salat pacitah, loba we. Salat sunat teh 20 rupa pokona. Salianti anu populer diajarkeun di ilmu fikih. Eta ngaji teh loba keneh ieu. Jadi rek ibadah nu mana wae. Rek salat, rek puasa, rek zakat, rek haji, rek umroh, infak, sedekah, jariah panama mah loba. Maca Quran, maca shalawat, maca istighfar. Kasasalaman sasalaman alias musafahah itu bagian dari ibadah. Maca bismillah rek digawe hiji pagawean alus cek agama ibadah. Kabeh amal ibadah masing aya ribuan rupa ibadah. Itu jadi ganjaran teu jadi ganjaranna. Sah jeung teu sahna mutlak nunggu gumantung kumaha bener iman Islamna, menunggu bener tauhid, menunggu bener imanna. Kayak sholat mator, teh sholat di mana-mana turun hujan, pokok hujan gede nu kalewasa. Lamun hujan gede terlalu gede, tambah jeung angin, tambah jeung gelap saleser, sunat cik Rasul. Sholat ngaranna sholat sunat mator. Bacaanana kada ditangguhkeun deui Fatihah hungkul. Loba bacaanana. Geus da mah mah leuleuh nyaritakeun bahasa sholat ayeuna mah ieu ukur. Kunaon ilmu tauhid disebut ilmu usulul din. Eta masalah teh. Ari usul teh naon? Pokok
Atawa menatan angkalan mah ngaranna naon? Angkal. Kata usul itu batu harani berusaha singkalaya. Usul itu artinya jangkar. Ari ad-din agama Islam hijikeun usuluddin pokokna jangkarna agama Islam. Mun dina angka mah atuh abdi babari. Mun dina angka mah usul teh angkana angka hiji. Mun dina angka mah ye angka hiji. Komal mereka angka 2, angka 3, angka gede. Nah, ieu mah nu leutik teh heula. Lamun urang nulis angka hiji di belah kenca, da majuna ari nulis taken mah ka mana? Ka katuhu, di kenca ka katuhu. Angka hiji, tulis make angka 0. Jadi sabaraha? Jawab. Nah, lamun nolna sabaraha hiji? Ayeuna tambah deui 0 jadi 2. Sabaraha? Tambah deui 0 hiji. Tambah deui 0 hiji jadi 4. 10. Lamun tambah deui 0 hiji jadi 5. 100.000. Lamun tambah deui hiji 0 jadi genep. 1 juta. Lamun tambah deui 0 na hiji jadi 10 juta. Lamun 0 tambah deui jadi 8. 100 juta. Lamun tambah deui 0 hiji jadi 8. 1 miliar. Gede kali 1 miliar teh gede. 1.000 juta. Aya duit di gunung-gunung, sagunung 1 juta, sagunung 1 juta. Aya 1.000 gunung, sagundukna 1 juta. Teh teh 1 miliar ngaranna. Mun tambah deui 0 na 10 jadi 10 miliar. Tambah deui 0 na jadi 11, 100 miliar. Tambah deui 0 na jadi 12, 1 triliun. Bukan tanya kalau duit sakit itu jadi tempat nyamannya. Ingat ulawa pemikiran ekonomi ke ngaji. Kudu pikiran mah ilmu, urusan harta, urusan bana kenuturkeun. Allah Maha Bageur. Nah, di sarua samsara labatan marani mari bokelan gede aya 100.000 na. Lamun emak jeung bapak mah di mah dihudangkeun deui hirup deui sok tanya kumaneh. Mah di bokelan sabaraha saumur masantren beas 5 kilo sabulan. Mata ku imah tukang tirakat di pondok tirakat teh puasa. Sapoe puasa, sapoe henteu, sapoe puasa, sapoe henteu. Jadi sabulan teh dahar teh 15 poe. 15 poe dipake puasa, puasana kita sahur. Buka teh merangkap jeung sahur. Dur maghrib teh nya buka, nya sahur geus da tarawih dahar deui. Mun teu kitu beas moal mah. Da kudu cukup 5 kilo. Coba Mang Haji mah di pasantren seumur-umur boro-boro minta sangu ka ajengan ka guru ka kiai teh minta cai wae teu luas. Minta minum wae teu cai segelas ka ajengan ka teu luas we. Saumur hirup beli ka beli bereng. Mun ku kiai dibere dia minum. Osok dae minum. Ieu cak sangu dianturan dina piring minum kakare. Ai kasebut mah ada asup ka imah milu dahar mah. Tuhan sanajan digawe derderan gawe naon kepentingan ajengan dan niatnya dimeli ilmu dari pasantren mau ulah ngaji wungkul. Lamun pasantren ngaji wungkul dahar madahar na weungeunna ari digawe tawasul ke kepentingan pasantren, ke kepentingan pembangunan pasantren, ke kepentingan guru di pasantren eta teh deungeun sanguna mun dina barang dahar. Tak sakumaha jago na santri ngaji tapi ngurus kita bungkul tara daek digawe di pasantren komo ngurus kepentingan pasantren tara manfaat ilmuna tara gede. Aing nabi ngaji mah bisa pinter ngan sawakeun jadi ajengan saer teun dina desa teh batur geus da hafal apa maneh hayang jadi ajengan ngan saer teun atau yang jadi ajengan ukur sade sal terlalu kecil atau cita-cita nabi.
minimal jadi ajeuna sakabupateun dikenal sakabupaten, saprovinsiun dikenal saja saprovinsi mun urang Jawa Barat. Lah pikiran duit. Jadi amal ibadah naon wae moal aya anu digaya, moal aya anu diterima ku Gusti Allah, lamun syahadatna, tauhidna, imanna tu bener, maka belajar belajar tentang iman, belajar tentang tauhid, maka dihukuman fardu ain kayak gitu. Kemudian keluar nama sepuluh kemudian menjalani asal dulu dia kakarek bakal manfaat amal ibadah jadi jaminan panghalang tina siksa neraka lamun syahadatna bener contoh ya ini nama jelema Quran katalar, hadis Bukhari, hadis Muslim katalar, sakabeh kitab Nahwu Shorof Alfiyah katalar, nan imanna loncer, cirina iman loncer teu pageuh. Nah, make rek katanya kadukun bari percaya, rek naon jalma datang ka kahin kadukun mun hatena teu percaya. Sedengkeun lamun hate hiji jalma percaya barang penta tatanya ka jelema nu ngaranna kahinun alias dukun, maka syahadatna batal. Percaya kadukun atau ka paranormal murtad musyrik, syahadatna batal, imanna batal. Lamun datang mungkul ka imahna kadukun tapi bari teu percaya, aya kadukun aya tapakna, tukang pelet aya tapakna, geus da eta mah mantra jampe eta mah sihir. Nah urang aya apal imahna teu musyrik eta mah teu murtad. Datang ka imah dukun ngan salat ibadah urang 40 poe 40 penting kahareut moal diterima ku Allah ibadah salatna. Pedah datang ka imah dukun sakali ge kacicingna imahna wungkul 40 poe 40 penting ibadahna ditolak, salatna moal diterima, puasana ge moal diterima, sakabeh amal ibadahna moal ditarima. Kakarek ukur datang ka imah dukun sakali kok dijadikan pagawean moal gusti datang deui teh naon urusanna make kudu datang ka dukun. Berarti jalma nu kitu geus bubar ieu syahadat teh. Komo lamun deui pribadina ngahaja-haja ngingu ilmu sihir. Ngingu ilmu sihir pasti kudu percaya. Dari ngingu ilmu sihir tadi percaya mah moal aya tapakna moal gerak. Ilmu teluh lamun teu percaya moal aya gerakna. Mata jalma nu boga ilmu sihir lamun keur pakeun sihirna pasti kudu murtad heula. Memang praktek ilmu sihir ke kumpul geus panggeulana rugi Pak. Sedangkan hari kafir teh ulah nganggap kafir teh Kristen wungkul, ulah nganggap kafir teh ngan Kristen wungkul Katolik, wungkul Hindu, wungkul Buddha, wungkul Konghucu, wungkul ngadenge Kristen ngabiri gini naudzubillah. Ai di jero tadi palire tadi urus padahal musyrik kafir, munafik kafir, PKI kafir, kafir termasuk jalma nu ilmu sihir kusabab jadi syarat sihir moal aya tapakna mun teu diyakini ku hatena, maka atuh jalma anu
ngingu ilmu sihir bari niat rek dipake kumanehna geus dipastikeun eta jalma batal iman Islamna. Ari sihir teh aya 14 rupa. Aya sihir hareup aya bab sihir. Aya sihir simia, aya sihir himia, aya sihir hindi, aya sihir tolasim atau tilasmat, aya sihir jailangkung jailangse. Oh sihir teh ngaran-ngaranna ke dina bab sihir dipayun dina kitab eta pegangan maneh dipelajari. Aya nama-nama sihir no 14 ke dihareup ke sifat wahdaniyah ka ditu tah. Minggu sihir nu mana wae. Jam. Minggu sihir nu mana wae ge nu baju hejo ulah minggu sihirnya. Apa ujang nunutan. Ulah minggu sihirnya. Gitu. Unggul tuh. Saya lagi berpuasa sarua di hari puasa hari hujan dia mangenah sare ngan mejo kehujanan kumaha lamun ngapalkeun wungkul termasuk ya ilmu sihir teh roti mata aya ruqyah nu geuring cenah di ruqyah aya di ruqyah teh dijampe ngan aya jajampean nu jampena teu dibenerkeun dina agama eta mah sihir ngaranna sihir roki lain sihir ruqyah lain aya ruqyah mah keur miceun sihir ditamaan ngomean jalma nu aya sihiran boh nu kena sihir boh nu ngingu ilmu sihir ngaranna ilmu ruqyah keur ngabatalkeun sihirna. Ngan lamun jalma ngingu sihir ngaranna sihir roti. Termasuk mantra sakur-sakur mantra rek bahasa Sunda rek bahasa Jawa rek bahasa naon bae da mantra mah mantra eta teh sihir ngaranna sihir roti. Lamun dipercaya naon jelema make belajar ilmu sihir roti make mantra lamun lain rek dipake. Ayo mah hayang apal wungkul man teu kafir teu musyrik ngan fasik doraka gede dan bun kasirun min kabirid dunub dosana gede. Ieu mah apal teh jangomean batur bisi batur mempelajari ilmu nu kieu urang rek dibejaan eta mah meunang. Jadi lamun apal ilmu sihir apal wungkul maksudna rek momean batur bisi tiba kana sihir eta mah meunang teu pasek teu doraka teu bungkur. Ngan lamun jalma mempelajari ilmu sihir nu mana wae sihirna teu maksud rek momekeun batur bisi salah imanna eta mah pasek doraka gede ngan teu mata murtad. Nah lamun mempelajari ilmu sihir aya niat tina rek dipake eta mah kafir murtad. Pak contoh ya santri yang aju ame payu KWW belajar ilmu pele puasa tilu poe tilu peuting tina mimiti wedal ari puasa teh dicare tapi lamun puasa na niat narek muat saan pelet berangkat puasa ge kok mundur magrib teu buka-buka ngaranna puasa mati geni. Lamun aya nu puasa lempeng sampai sapeting dur magrib teu dibatalkeun puasana teu dahar teu nginum lempeng we puasa teh nya urang nya penting ngaranna puasa mati geni. Hari mati teh modal, hari geni seuneu. Jadi modal mah piseuneun pinarakaeun teu jauh tina ngaran. Mun ngarenge puasa mati geni teh paena pinarakaeun. Da teu meunang puasa dilempeng nepi ka penting mah puasa mah geus magrib wajib kudu dibatalkeun. Malah ngabatalkeun puasa sunat gagancangan. Ulah salat heula, minimal nginum heula. Ulah bapak kami jongjon, kami
jong dahar mong adam tenginung tengah wakun sangu tenotol uyah tenyolok irung-irung acan. Berarti dur maghrib teh puasa teh can batal perang we salat maghrib sah salat maghrib nama ngan salat maghrib tengah batalkeun puasa sama sekali komo puasa Ramadan eta teh makruh ge makruh tahrim ari makruh tahrim teh sanajan makruh doraka aya makruh doraka apa makruh doraka makruh tahrim aya makruh anu butut unggul lain makruh tahrim eta mah makruh we unggul makruh tahrim mah geus ewel kana doraka dina teu nepi kana dosana ya geus nang awi kana doraka. Dur maghrib mah puasa mah wajib dibatalkeun sunat buru-buru gagancangan buka puasa ngaranna takjil ari takjil teh basa Arab sunatna gancang buru-buru ngabatalkeun puasa. Lamun diniatan rek puasa nepi ka peuting maghrib bisa nepi ka subuh deui rek 2 poe rek 3 poe eta mah haram puasana. Ngaranna mati geni tah puasa anjir musir. Mah kudu mati geni puasa. Pompong 3 poe 3 peuting dahar tenginung nepi ka kajek-jek boleh wala kaya teu rek puasaan sih. Ini dibaca nanti abdi jawil ini jawil ulama jawil mana abdi jawil mah pengkerin abdi kata ngaranna ilmu halimunan lamun rek babangsa hek diborok ditingker ku batur asal cicing ngarek nangtung rek nagog dina tarik tikan apa tarik tikan teu tempat lamun hujan tempat mencelakna cai tina genteng tah tempoe tu bangunan kamana raga cai tina genteng sakur anu kakucuran cai tina bangunan tina genteng arek naon sabuk tina atap nama ngaranna tarik tikan. Ilmu halimunan teh ilmu amin teu kadeuleu kudu borok lamun rek diborok biasana teh ilmu bangsa babadong eureun rampok eureun pek ditingker di waktu batur mung da bangsa geus sieun di kojolan mah cicing dina paragi ngecelak cai keur hujan we ciri ieu geus we tapakan tempat anu sok kecelakaan cai bangunan masjid bangunan imah bangunan madrasah masih kana mekanan domba kana sapi daya saunan kabeh sakur anu turun cai hujan nalika mencelak keur hujan eta ngaranna tarik ikan nabok bacakeun aku jauh mana harni besi santur nang wajah nih haji apal aing baheula memang masantren diajar heula nu kitu. Tapi apa? Aing lihat tak kabur takut ilmu pelet mana ingat berberet dia aing apa? Dari pakai masa-masa kali dari apal mah semi curna. Tetapi bijaan di kamane, pek mana gerek apal mah ukur apal ukur. Tapi maksudnya kudu memikirkan batur, memikir doraka. Mana mengapal kena hajatnya doraka sekalian memikir batur. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir di ayimun mantra sunat kalau mantra di ayimun itu hasbunallah kali hasbunallah mah kalimat dikir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir tapi kan itu kan dicampur-campur di asihan lain disebut kadung sakaru kematak minum sakolek kematak lele durut ngerotok tumur sakuman ngerotok ihan durut atau siga air ini baskom siga air ini emer siga air ini halus siga air dijamkan lagi karni besi santur maning pada cah cai gunung gatung beralun gunung gede dosinan desir witil sini pakai itil anak kudu bari mudun kudu bari ngerokok uli hasut ngadidiukeun sinakaan seukeun atawa kena kana awak awewe nu dipika bogo lamun awewe nu ngingusirna tiukeun hasutna ka lalaki nu dipika hayang ku maneh biasana teu sok make palet teh lalaki awewe loba awewe di keprokan awewe nu nyeri nu teu ngomong aing mesti poe aing nama awewe
tadi turun baru anak baru salat nih ayo nanti berdua yang arek mau dibeda bagus kata tanaman ada hujan belum datang ayo nanti horean awewe semoga anak hiji mantarina disusu awak nanti nakarang, nakakak, nagada, nasuku, nabunyut, nagado susu dilak-lak gila lebih sekali tungtungnya susu kita masih ada ilmu kadugalan, ilmu kawadukan, ada ilmu pele mengawe-mawe orang nagada kadul ulang itu manusia herang, bulis padahal panah kesabaran hubungan segala cowok oke bedeluan dengan segala bidadari namun anu aya peletan nah hei lalaki anu kapelet aya lalaki anu beda normal mata hidupkan kan dulu tawakan awak tetap ini kan pola laki anu jadi ketangga hei berdudur waspada buru-buru macam La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Lamun kurang dipelet batur atawa disihir di kauluh rek dipenuh kumaha bae. Urang maca kul ayyusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Pasti sihirna mental. Walkeuna sihir witil sihir pakai kegitil kepuh cek maneh kullay yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Moal mata kaping peongan paling sihir pindah kana kanyut na kaditu atawa deui aya kalimat Allah surah hurufam ayat para bidak sihir para kinolak sihir ya Rabbi inni maghlubun fantasir ya wajibul qalbiyal munkasir wasma syamriyal muddathir innaka antallahul muqtadir dan seterusnya ayat deui ayat panolak sihir kene la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Moneki barisan sorate la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Moneki barisan dipaehan rek wae la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Nanu kahijina la tudrikul absaru nu kadua mah wa huwa yudrikul absara nu katilu wa huwal latiful khabir. Paehan we absaru absar absara absar khabiru khabir. Eta oge moal teu aku ilmu talu moal teu aku ilmu sihir nu 14 kata kuncina jelema nu wadal ku ilmu sihir mah lain ku pinter-pinter teh yakin hatena ka Allah manehna keur zikir inget ka Gusti Allah di sihir kumaha we moal manakeun aya nu gampang kausak jin tareulak ku sihir mah pasti nu malaweung inget ka Allah teu keur maca Quran teu keur maca zikir gen teu wangsulan deui. Jadi usuluddin teh sunana naon jangkar agama tadi cantaman angka hiji make 0 10 0 2 100 0 3 1000 0 4 10.000 mun rukun Islam mah ieu teh syahadatna angka hiji 0 nu pangheulana salat 0 nu kadua zakat 0 nu katilu puasa 0 nu kaopat munggah haji di umroh. Jadi jalma anu bener syahadatna tuluy bener salatna bener zakatna bener puasana bener munggah hajina
angka di payunan Allah teh paling detik sabaraha mun panggelan syahadat hiji 10.000 04 teh salat zakat puasa haji angka hiji nama syahadat. Nu dipertanyakeun lamun angka hiji na ari 04 aya keneh aya 04 ngajajar kana angka hijian. Jawab angka sabaraha nu kitu? Angka sabaraha? Ya angka 0. Boro-boro 0 masih 0 genep da 1 juta sote lamun aya angka hijian di hareupna. Oh lamun diganti mah angka hijina ganti ku 8. Make 04 sabaraha? Sabaraha? 80.000. 80.000 teh gede berharga daripada 10.000 komo. 58 kali lipat. Dan angka 8 na tidak angka 04 siki. Naran-naran 0 angka hidup di depanna, di awalna masih ngerik 0 4 0 genep 0 8 0 12 moal berharga. Sebab teu aya angka hidupan. Lamun aya angka hiji 012 tadi ngaranna angka sabaraha eta? 1 triliun. Lamun 008 salah apa? 08 sabaraha? 1000 juta, 1 miliar. Benar. Lamun 012 1 triliun, 08 1 miliar, 0 genep 100, 08 100 juta, 07 10 juta, 06 genep 1 juta. Disebut 1 juta, 10 juta, 100 juta, 1 miliar teh mun aya angka hijian. Da masih aya 012 ke angka hijina eueuh mau jadi 1 triliun. Angka sabaraha atuh? Angka 0 we. Berarti umat Islam nu merasa dirina beragama Islam ngan gagal imanna, gagal syahadatna, nu matakna gagalkeun iman, gagal syahadat, gagal tauhid dina hate teh 2 hiji musyrik, 2 murtad. Maka penyakit musyrik jeung murtad mah wajib dihindari. Naon ari murtad? Khuruj, keluar minal Islam. Jalma geus asup Islam tuluy bijil. Keluar deui bijil deui teu tulus Islamna. Eta ngaranna naon? Murtad. Kumaha kita tadina jalma teh kafir, indungna kafir, bapakna kafir, dijurukeun di keluarga nu kafir. Eta ngaranna naon? Ya kafir eta ge ngaranna. Gede keneh angka hiji eueuh nolan deui. Aya angka hiji we unggul. Tapi eueuh nolan akan bernilai. Coba hiji daripada ayat 04 siki angka hijian aya nilaian gaya 0 kosong. Atuh jalma salatna bagus, puasana bagus, zakatna leuwih ti bagus, munggah hajina sangat bagus, ngan hanya kau manehna musyrik, hatena deng-deng. Syahadat mah percaya kanu sejen, percaya ka dukun, percaya ka paranormal, salah tauhid uluhiyahna, salah tauhid nabawiyahna, salah tauhid akidah samiyatna. Bubar teh amal teh kabeh itu. Maka kateu ari salat zakat puasa ari bari gimana salah mah. Mana atuh bener? Urus tauhid sih bener. Kahade usuluddin nasi bener, keyakinan hate kalau ka Rasul nasi bener, tong aya musyrik jeung murtad kudu yakin hate urang bebas tanpa musyrik tanpa murtad. Boro-boro bari pindah salat. Jalma iman pae man saumur-umur doraka. Salat langka, puasa komo, zakat boro-boro zakat. Mau haji can ngajaran teu ngimpi-ngimpi acan dalam Mekah naon. Tapi iman doraka. Lacur getol dinah teureun, ngadu teureun, mabok kabeuki.
ngarentenkeun biasa betul puasa diudahar tengah poe kok wangi hujan deui ari hos teh maon tapi iman mah utuh dan teu musyrik teu murtad aya keneh harapan bakal masuk surga teh sakumaha nadorakan di jalma sepanjang maut masih aya dina koridor iman jeung Islam tetap bakal berakhir asup ka surga. Tah ieu ngaranna ilmu usuluddin pokok ngajantan tangkal jati dituan tapi akarna hirup kene sok sirungan dah sok sirungan atau tangkal albiso dituar diragaji disensor tapi akarna kaharep kana tanun ngancur kene sirungan mah sirungan kecuali tangkal kalapa mah dituar mah sirungan masa akar panceran kalapa mah akarna sayaya akar rambat teu boga akar usul ai usul mah hiji kaharep pancet eta usul ari akar mah loba akarna manganda leutik ngaranna rambat usulan maka kalapa mah dituar teh caduh rumusna tanggal kalapa menang luar aya sirungan di mana bebejana aya di nu ngimpi mah ada bebeja ieu belajar tauhid bisi teu tamat bulan Ramadan kajaba lamun rek daek muwadahna tanggal 28 habis itu tamat kan beda pokoknya mas sarua ini oke kan kakak yang mabade kumpul kene kudu geus nyaho da jiwageun anu kieu mah ulah boga kepercayaan kasisi kadigir kajaba wungkul ka Allah jangan pernah beribadah kecuali hanya kepada Allah jangan pernah menyembah kecuali hanya kepada Allah jangan pernah menaruh harapan kecuali hanya kepada Allah jangan pernah memohon atau meminta kecuali hanya kepada Allah jangan pernah mengadu nasib kecuali hanya kepada Allah jangan kita pernah bergerak kecuali atas perintah Allah jangan kita berjalan kecuali berjalan di atas ketentuan hukum Allah jangan percaya hukum kecuali hukum lo dibenarkan ku Allah itu ngaranna la ilaha illallah ngerti kalau dilakukan hukum atau dibacakan hukum kalau bikin dah tapi dengan ngerti itulah makna la ilaha illallah berserah diri hanya kepada Allah zahiran wa batinan bima syi'ta wa kaifa syi'ta di mana saja kita berada sedang apapun kita dimanapun kita temenang aya kepercayaan kecuali wungkul ka Gusti Allah pakai agama Allah menghiji naon agama Islam ari Kristen Katolik Hindu Buddha eta mah agama setan kabeh agama Allah cuma satu agama Islam disebut dinul qayyim disebut dinul haq disebut millah atau millata Ibrahim itulah dinul Islam maka sok karunya memperjalanan sholat daek zakat daek puasa daek hari dulu pun rek jadi menurut sholat termasuk membatal karena syahadat jalma percaya kalian Allah bahwa matak manfaat madarat lamun menerang karena hitungan rek kawinkeun budak dihitung rek hajat di tangan dihitung rek ngimpi mah dihitung rek panen di kebon dihitung rek panen di sawah dihitung sehingga lamun teu meneran kana poe eta matak cilaka rek naon make percaya kana hitung-hitungan
Da ilmu ngitung kitu mah lain ilmu tauhid. Jeung Allah ge teu benerkeun ngan henteu aya salah kabeh mah bener aya. Ngaco ge aya. Minangka pangringan-ringanan itu mah henteu aya kufur musyrik mah. Nu percaya kana kasauran Imam Ghazali. Ari Imam Al-Ghazali teh lengkapna Abu Hamid Muhammad bin Hamid Al-Ghazali. Ngarang kitab Ihya, kitab Tasawuf, Ihya Ulumuddin. So Imam Ghazali kumaha jalma lamun make tilas mah kafir murtad, tapi lamun lain tilas mah menang. Nu menang teh Imam Ghazali unggul. Naon ngaranna teh hilap deui. Saringat wifik wifik ketina wafako yafiku wifkon wifik artinya akul jeung aturan agama. Jadi wifik teh tulisan atau gambar-gambar, gambar pasagi, gambar juru tilu, gambar mencos, naon wae tuluy aya angka-angkaan huruf Arab, eta teh wifik ngaranna. Sanu uninga anjeunna nu nyieun wifik, sanu nyieun wifik Imam Ghazali. Iraha Imam Ghazali ngadamal wifik di mana-mana anjeunna nuju muraqabah ka Allah, nuju mamantengna hate jeung Allah sakapeung nepi ka majdub poho ka makhluk nulis naon wae. Jadi eueuh nu ngarti kajaba saha nu nyieun wifik Imam Ghazali. Ari ciklian di Imam Ghazali mah wifik ge termasuk tilasmat. Ai tilasmat teh sihir, disebut sihir tolasi. Sakutu tulisan coret-coret nu teu apal maknana ngaranna sihir tolasi. Cek Imam Ghazali mah lain tolasi, eta mah wifik. Tolasi saja mun teu nyaho, ai nyaho mah bener aya maknana. Mata make wifik cek Imam Ghazali halal. Mun cek lain Imam Ghazali mah ulah. Kumaha? Ai dina wifik nomor imah, nomor mobil, nomor kendaraan. Jangan bahulan cenah nomor kendaraannya. Gua patahan kain. Tuh mobil wing no Fortuner 17 opat genep. Z 17 opat genep WA. Nomor kasih. Saya kira mau cek uang itu makin hitung nanti. Angkanya kumpulkan Z nama 17 jadi 7 opat genep. Di sekali genep di 22 P. Mulai 22 17 opat genep di jam 7 8 opat genep 10 jumlah ke 8 jam 10 18 di 18 teh angkana hiji jeung 8 hiji jeung 8 teh dijumlahkeun salapan ta hitung naktu Sri lumuh dunia tilu Sri lumuh dunia dengan Sri lumuh dunia cek nu percaya ieu mobil nomorna nomor hoki nomor halus lumuh dina dunia dipake ngalancar dipake usaha bakal loba langanan bakal babari boga duit namun ngitungna Sri lumuh dunia tapi lamun dia ngitungna Sri lumuh dunia larapati kok brut Sri lumuh lamun 8 Sri lumuh dunia larapati kok brutna mah maheri kuy kok mah bener tuh nah Sri lumuh dunia larapati kok Sri lumuh dunia amr lumuh mah dina dunia ada salapan akan nya 17 opat genep kan tadi itu hiji 7 8 opat genep 10 8 10 18 saya karena hiji jeung 8 jumlah ke hiji jeung 8 salapan gitu eta teh nomor hoki jangan percaya mah dihitung aing malaih tetep gitu jadi itu nak kabeneran tadi hitung gitu eta kumaha lamun kitu lamun maksudna rek ngamalkeun wifik Imam Ghazali menang teu haram tapi lamun lain ikut kana wifik Imam Ghazali haram
deket karena murtad nada, deket karena musyrik nah. Berarti ayat i'timadiyah, ayat tata genang hate, ayat sondanya, ayat panale ke mana hate ala ghairillah kalian Allah. Nomor maka bege sarua. Nah, ayat nomor alus, nomor mobil, nomor hiji, nomor 2, nomor 3, ketika nomor salapan. Atau nomorna 2 angka, salapan. Atau nomor mobil 3 angka, ngan salapan KB, salapan. Atau nomor mobil 4 angka, ngan salapan unggul, salapan. Dari salapan mana bisa seberapa belas angka oke. Dari angka pangalus sama angka salapan. Kata kasmulus lagi seperti hiji. 80 tuh. Jadi angka nolus teh angka 12. Angka 12 teh menjumlahkan hiji jeung 2 tilu. Iman Islam ihsan, mukmin muslim muhsin. Salaki pemajikan anak, ulama umaro rahaya. Kamari ayeuna isu tuh tilu jumlahna atuh sebetulnya. Angka 12 dari liangan ge kabehna 12. Sok bilang panon 2, tiang irung 2, jumlahkeun. Sumut hiji, 2, celi 2, 7, liang susu 2. Oh, nah, masih tidak liangan ke, ketika nomor hiji 2 tak, hiji, liang bujal hiji, liang kiki hiji, liang paragi ngisi ke tukang hiji. Nah, itu 12, ngaranna cilaka 12. Tapi kalimat tauhid 12 hurufna sarua. La ilaha illallah. Bilang hurufna la lam alif 2, ilaha hamzah lam ha 3 di suara 5, illa hamzah lam alif 3 tambah 3 5, 8 Allahu hamzah lam ha 4 8 tambah 4 tuh 12 tuh. Kata la ilaha illallah hurufna 12. Ayeuna Muhammadur Rasulullah sarua 12 teh. Muhammadun 4 mim he mim dal sabaraha 4 Rasulun ra sin waw lam 4 yang 4 Allahi hamzah lam ha 4 dapatnya 4 12 Muhammadun 4 Rasulun 4 Allahi 4 3 kali 4 12 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah 12 huruf Muhammadur Rasulullah 12 huruf silakan 12 teh gagal jeung iman-iman. Jadi kalau menyebutkan celakan 12 dari sisi lain dan memang kalimah tauhid wae la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu terdiri masing-masing dari 12 huruf. Ini maji ngabejaan bekerja geus ngaji tauhid diri pribadi hidup sorangan tong sok boga kepercayaan kasisi kagigir dapat al syahadat nabi sholat maneh ditolak puasa maneh ditolak hari warma bisi inung bapak maneh di lembur dari dalam bodoh mereka ngobingkeun wae bagian salah hari poe teh 7 ahad hiji ahadun teh hiji isnani isne sene 2 salah satu tilu rebo robimun 4 homsun homisun 5 sitatun genep nah diganti ku jumaah itu pada kumpulan sabtun 7 bahasa Arab tapi teh poe ge ahad poe ka hiji isnen poe ka 2 isnani teh 2 ai salah satu ai arbaatun rebo ai homisun ai sitatun ngan beda poe mah ganti geus jadi jumatun poe ka 7 sabun teh sabtun rek sabtun 7 sunana rekus ain sabun 7 nah aya jejem poe manis pahit pon wage keleuweun jadi poe na 7 jejem poe na jejem teh pang jejem poe na 5 maka ku sabab teu akul poe 7 jejem ngan 5 tiap sabulan sakali kabagean hiji-hiji hidup teh lagi teh manis teh amis manis pahing atau pahing pon wage kliwon siapa lu maneh manis pahing pon wage kliwon manis pahing pon wage kliwon manis pahing pon wage kliwon manis pahing
pon wage kliwon. Jadi ahadna ahad manis, Senenna setel ke Senen paing, Salasana salasa pon, Rebona rebo wage, Kemisna haliwon. Jumaahna balik deui, Jumaah manis, Sabtu paing, Ahad pon, Senin wage, Salasa haliwon, Rebo manis. Tuh gitu muter. Matak sabulan sekali aya rebo manis, aya rebo paing, aya rebo pon, aya rebo wage, aya rebo kaliwon. Sekali kabeh ge. Aya rebo paing sekali, rebo kaliwon sekali, rebo pon sekali, rebo wage sekali. Jumaah bisa sarua. Jumaah teh aya Jumaah manis, Jumaah legi, aya Jumaah paing, aya Jumaah pon, aya Jumaah wage, aya Jumaah kaliwon. Tah dina ilmu aji saka karena ilmu kejawen iya teh aya hitungan, aya rumusna heueuh. Aing ngabeja kasia bisa dipake padahal hari henteu da kudu nyaho jadi dengan kaum musliman yang ngawuruk ibu kudu apa hebat dalam bakal kamu menurun mana bisa nukir tapi udah dipake ya kurang mendekat pantu lagi tahu gitu lagi piraku gitu makin gitu hari apal mah tenan eta cek dina hitungan kejawen kabeh teh aya naktuna aya angka sebenarnya naktu ahad poe kahiji aya naktuna ngapalkeun selain geus ngitungnya naktu ahad 5 ingat poe kahiji ahad naktuna 5 jadi dukun sih. Senin naktuna 4, Salasa naktuna 3, Rebo naktuna 7, Kemis naktu 8, Jumaah naktu 6, Sabtu naktu 8. Jadi pangleutikna 3 naktu poe teh, pangbedena 8. Nanti apa hiji dua tilu ente ahad naktu 5, Senin naktuna Salasa naktu 3 munurnya naik deui ahad Senin Salasa naktu 7 ebit Rebo ahad Senin Salasa Rebo naktuna 7, Kamis naktuna 8, Jumaah naktu 6, Sabtu naktu 8. Tak ayeuna naktu jejem manis atau lagi naktuna 5, paing naktuna 8, paing terus sama pahing lagi atau manis sarua kene lagi 5, pahing 8, pon 7, wage 4, kaliwon 8. Ayeuna penon ieu ayeuna teh ahadna naon tambah sering teh ayeuna teh poe ahad wage tembok kumane tadi ahad tadi naktuna 5 hari wage naktuna wage naktuna hiji 4 berarti 5 jeung 4 ahad wage naktuna 4 ahad naktu 5 berarti mun ahad wage teh angkana teh 5 jeung 4 5 jeung 4 teh 8 tuluy ngitung mereka kawin ke dia tapi ayeuna tara dipake gitu teh tanya orang lain teu percaya saeutik ge man batur mau sok kene ngitung jodoh menghitung jodoh dia dihitung angka contoh Jamal ieu mah contoh Jamal teh jim mim lam ari jim sebarang kana a ba ja jim 3 panggilanna
abajadun hawazun hato yakun lamanun sa'afasun korostun sakhodun dotokun. Eta rumus hitungan ilmu palak, ilmu astronomi, ngitung perkara tadi perlu apa letak abajadun hawazun hato yakun lamanun sa'afasun korostun sakhodun dotokun. Muntah apa itu malah buku hitungan itu. A hiji, ba dua, ja tilu jim, dal abajadun, dal opat, ha lima, wa genep, zun tujuh, ha healthy delapan, to salapan, kun sapuluh, ka kun teh. Karituna henteu 11 12 hitungna. Ji 2 3 4 5 6 7 8 10 tulis 20 30 40 50 60 70 80 80 100 200 300 400 500 600 700 800 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000 100 1000 tah kitu ngitungna. Henteu ji 2 3 4 5 ngitung ilmu astronomi mah. Ji 2 3 4 5 8 9 10 20 30 40 tinggal itu jama ja abaja tilu mim abajadun hawazun hato ya 10 kun 20 la ma berapa 20 40. Berarti tadi jam jim tilu mim 40 bisa 40 tilu tinggal lah abajadun hawazun hato ya 10 kun 20 la 30 berarti 40 30 70 tambah tilu 70 tilu 7 juta tilu seberapa 7 jam tilu angkana 7 tilu dijumlahkan 10 10 diangkat dijumlahkan di hiji berarti jamaah teh kayak satu tak gitu nih kesamaan yang bogoh bapak yang dihitung ya sama apa sih jamaah bogona kesan kasih ina kasih mona mana mona orang mana apa nyawa tuh lain mbok orang si Abi cung mana oh kalau nasinya itu mah enggak apa atau tadi sama yamin 40 non tuan abajadun wa atau yakun 10 lah non 40 non teh hari mim tadi seriji 40 hari non 40 berarti 40 80 8 jeng 0 8 hiji tambah 8 tadi di situ mah salapan tak apa cocok hoki kapal suka dari kebogohan sekarang kalau kena mana maju udah terlaporan terbeda tapi bersiap-siaplah kecewa kalau dari situ kejadian itu salah satu cara menghitung tapi eta hitungan teh lain hitungan Islam lain lamun terlalu percaya teuing wah ulah kawin bulanan mata nonton jodoh numpukna padaringan kebek menerbit hiji ari hiji teh bilangan aya kieu wahid isnen salah satu arba'ah khamsun sitatun sabun samaniatun tisatun masyaratun aya jing 2 beong tanu kuncal 3 beong tretek berowek ngeneong sarua sapuluh ya jing 2 beong tanu kuncal 3 beong tretek berowek ngeneong jadi yang habis soal hiji 10 ai tretek 8 ai berowek salapan sing nyaho itu ada bahasa bisa tunggu tadi jangan nyapal berowek ai tanu opa hari kuncal 5 hari hiji mancing deket hari 2 deket
dari duang dari tilu deong jing duang deong anu ucap tiga deong tek berwek yang jadi ini salah satu narkatun satu sitatun sakatun temanatun tisatun asaratun berapa 10. Jadi haji gula tiwu dadap salak kesemek lupu dadap salak sapu 10 ya kesarua. Haji gula tiwu opak dalima kesemek lupu dadap salak sapu 10. Datangnya negara lo gitu. Di dalam itu anjing luar leong tanuk puncak tiga leong tek berwek ini hal itu mah geus teh hitungan anak hitungan jelema goblok eta. Tapi sudah barake teh pun percaya sarua we. Haji gula tiwu opak dalima kesemek lupu dadap salak sapu sarua eta geus menghitung bubuhan. Tapi lain ilmu syar'i kahade, lain ilmu agama. Da urang mah tetep inti la ilaha illallah eueuh bisa nyeun bukti kajaba Allah. Teu aya nu maparin manfaat kajaba Allah. Salamet ku Gusti Allah, panjang umur ku Allah, nantukeun jodoh Gusti, nantukeun loba anak Gusti. Tinggal segeri kumaha kalau salah hatena maka sekali amal-amalna berubah kade. Eta disebut lagi usul ludin, disebut aqaidul iman. Ai aqaid teh pamageun tali nu paling kuat ngaranna aqaid. Mata tadi aya ilmu aqaid. Naon disebut pakai aqaid? Tali pageuna iman ka Gusti Allah teh saperti hiji benda nu ditalian dengan keras sehingga teu mungkin ukah lesot. Canung muka si page aqaidul iman nalian iman sapageuna sarua disebut ilmu uluhiyah hartosna mempelajari ilmu kepangeranan. Sabab dina ilmu tauhid aya sifat wajib di Gusti Allah, aya sifat nu moal di Allah, aya sifat nu wenang di Allah. Jumlahna sabaraha? Nu wajib di Allah 20, nu mustahil lagi nu wenangna. Jadi opat salapan eta ilmu uluhiyah gitu. SDG 40 hiji masalahnya belum berpuasa saja. Lamun wajib di Rasul sabaraha? Opat nu mustahil di Rasul, opat nu mohalna, opat nu mohalna mana hiji nu wenangna hiji. Terus siapa dibaliun lagi sarua kana gina. Oke, halu kaya. Aya ilmu makrifat, ari makrifat teh artina ma'arif tina arafah. Ma'rifatun arafah fil Madinah, ma'rifatun artina nyaho kasaha? Nyaho hate ka Gusti Allah. Intina ma'rifat ngarasa diri ditingali ku Allah, didangu ku Allah, diusikeun ku Allah, dimalikeun ku Allah. Cek basa Sunda, hate ngarasa dipakirkeun ku Gusti Allah. Dipakirkeun teh kumahakeun we. Sadar diri rek dikumahakeun we ku Allah. Maka jalma nu marifat siap hirup, siap maot, siap beunghar, siap fakir, siap miskin, siap sangsara, siap bunga, siap bingung, siap panjang umur, siap pondok umur, siap balik deui, siap teu balik deui tah. Sagala siap ngaranna ieu keur dipakirkeun ku Gusti Allah. Jelema anu bener marifat kalau moal hariwang miharban kumaha-kumaha oge. Nah, kita bisa ada latihan. Suara alasan. Oh, tidak harus sampai baik. Nomor ke-8 istimdad, ieu mabadi. Naon istimdad? Sumber pengambilan ilmu tauhid. Dasar yang dipakai sumber dalam ilmu tauhid adalah dalil akli atau petunjuk akal gorizi, dan dalil nakli atau petunjuk Al-Quran dan Al-Hadis. Sumber pengambilan ilmu tauhid itu tina dua. Hiji, berdasarkan dalil Quran dan Al-Hadis disebut dalil nakli. Nu kadua, dalil nu berorientasi karena akal disebut dalil akli. Salapan, hukum syar'i atau pandangan hukum syara terhadap ilmu tauhid. Hukum syara atau hukum Islam, hukum syara teh hukum Islam teh mewajibkan kepada seluruh manusia dengan wajib ain atau wajib individu. Individu teh perorangan
individual, kepribadian. Jadi ilmu perorangan, ilmu syara atau hukum syara atau hukum Islam mewajibkan dengan wajib ain disebut fardu ain bahasa legekna individu kepada seluruh mukallaf. Mukallaf teh manusia, jin anu boga akal bari geus balik. Lain jelema unggul, lain jin unggul, dan kata klip ku syara mah jin jeung jelema. Hukum syara ngawajibkeun kalawan fardu ain kasakur jalma nu mukallaf atawa jin anu mukallaf untuk mempelajari ilmu tauhid dan wajib harus bertauhid. Mempelajari ilmu tauhid ngajina wajib, make tauhid dina hate ge bertauhidna wajib. Bertauhid fardu ain, mempelajari ilmu tauhidna ge fardu ain. Oleh karena sasaran kewajiban mempelajari ilmu tauhid dan bertauhid adalah seluruh mukallaf dan bersifat individu alias pribadi-pribadi kena kasaban-saban sirah, maka sekalipun orang kafir asalkan mereka sehat akalnya alias mukallaf akan diminta pertanggungjawaban tentang kewajiban mempelajari ilmu tauhid dan diminta pertanggungjawaban tentang bertauhid oleh Allah Subhanahu wa taala secara individu pula, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Artinya, wahai segenap manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan orang-orang sebelummu agar kamu bertakwa. Ya ayyuhan nasu ubudu di dia sudah lain ubudu beribadah tapi ubudu bertauhid. Jadi kia mempelajari ilmu tauhid wajib fardu ain, bertauhid nage sami wajib fardu ain. Saha anu kudu mempelajari ilmu tauhid jeung make tauhid teh sakur mukallaf. Ari mukallaf teh geus dua. Hiji sakur jelema jeung jin anu sehat akalna, kadua jelema atawa jin anu geus umurna balik. Sakur jelema anu balik bari berakal sehat ngaranna mukallaf. Jin ge sarua, jin anu geus balik bari akalna sehat, da jin anu ge sarua pas jelema. Berarti jin ge mukallaf. Jadi nu wajib mempelajari ilmu tauhid jeung wajib kudu bertauhid baik manusia atau jin dengan syarat harus mukallaf. Ari syarat mukallaf atau unsur mukallaf teh dua. Hiji naon? Baligh. Dua, berakal sehat. Sok disebut aqil baligh. Akil boga akal, balik ya balik. Maka sakur jelema anu akil tur balik wajib kudu belajar ilmu tauhid jeung wajib dirina kudu bertauhid. Kulantaran jelema nu mukallaf syarat tangan dua, hiji berakal, kadua balik, teu dibedakeun antara Islam jeung kafir. Maka jalma anu kafir engke di akhirat kelak ku Allah bakal dituntut diminta pertanggungjawaban tina dua masalah. Hiji dituntut kunaon teu belajar ilmu tauhid, kadua dituntut kunaon tidak bertauhid. Teu ngajigna ditanya, teu bertauhidna ditanya. Sedangkan kafir geus jelas belajar tauhid henteu make tauhid henteu deui bertauhid mah Islam teh ya. Atuh engke sanksi belakana teh double. Hiji bakal disiksa ku teu ngaji tauhidna, dua jalma kafir bakal langgeng disiksa dina neraka ku sabab teu
bertauhid, disiksa sabab teu belajar ilmu tauhid, jeung kafir disiksa dengan abadi karena hidup dan matinya tidak bertauhid. Paham? Jadi kewajiban bertauhid maka sakur jalma jeung jin syaratna dua, anu kumaha? Boga akal bari sehat. Maka kafir ge wajib kudu bertauhid, belajar tauhid wajib, make tauhid wajib, disiksa na oge ge kudu arupa, hiji disiksa kudu ngaji tauhidna, kadua disiksa kudu bertauhidna. Terakhir ke-10 masail. Masail artinya masalah-masalah yang terkandung dalam ilmu tauhid. Masalah yang terkandung dalam ilmu tauhid adalah qadiyah. Naon ari qadiyah? Logika dan bahasan tentang sesuatu yang pasti ada disebut wajibat, sesuatu yang mustahil ada disebut mustahilat, dan sesuatu yang mungkin ada dan mungkin tidak ada disebut jaizat. Non logika tadi. Jadi masalah ilmu tauhid maka BG masalah dina qadiyah. Non qadiyah logika dalam bahasan tentang wajibat, tentang mustahilat, tentang jaizat. Nah, lebih gampang deui naon logika. Logika itu artinya rumusan-rumusan berpikir untuk mencari jalan benar. Itu ngaranna logika. Cenah logika teh? Siapa? Nah logika teh? Rumusan berpikir untuk mencari jalan benar, atau ngagunakeun jeung sunama ngagunakeun pemikiran, ngagunakeun akal sehat jeung pikiran sakuatna keur milari jalan mana anu bener. Rumusan-rumusan berpikir untuk mencari jalan benar itu ngaranna naon? Logika. Mun maneh hideung mah di handap teh ditulis logika teh rumusan berpikir untuk mencari jalan benar. Jadi ieu moal deui rumusan-rumusan untuk berpikir mencari jalan benar tentang sesuatu nu wajib ayana, tentang nu mustahil ayana, tentang nu mungkin ayana. Itulah masalah yang terdapat dalam ilmu tauhid. Berarti dianggap selesai kok. Innama badi'u min asyara al-haddu wal maudu summa sa'amra wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istindadu hukmus syari'u masailu ba'dik tafawa mandarul jami'a hazasyarafa. Persiapan ngajipan ayat 10 nyaho patokan pernana rejeng buah kaunggulan jeung nisbat anu mernakeun nyaho